Sampurasun wargi Sunda sadayana. Ayeuna abdi sareng Prof Moriyama di Jepang. Ieu Prof Moriyama bade nyampaikan pesan ka urang sadayana. Mangga, Prof. Oh. Sampurasun. Ya, kanggo wargi-wargi di Tatar Sunda, mugi-mugi teu hilap saha anjeun. Upami bahasa leungit, identitas urang Sunda oge leungit, sanes? Muhun. Mugi-mugi bahasa Sunda di kaanggo. Ieu mah aset budaya. Jadi ulah isin nya, Prof, ya? Ulah isin. Nah, ulah leungit. Ulah leungit. Nah, di upamina abdi di Jepang, budaya Jepang oge ieu kedah dipertahankeun. Sami wae eta budaya naon bae. Teu aya nu rendah, teu aya nu tinggi. Luhur. Muhun. Tinggi. Luhur. Muhun. Tinggi. Luhur. Muhun.